Baris medan ngenaan tokoh Sri Baduga atau napi Prabu Dewata Prana Sri Baduga Maharaja atau sering disebut Prabu Siliwangi di Kerajaan Sunda Pajajaran. Ayeuna tos aya rerencana simkuring nu tos aya di lokasi Museum Sri Baduga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wilujeng enjing pamirsa. Nun kamelani nu tos aya di studio TV Bewara IPS Tilu. Simkuring Ripali Novianti tos dongkap di Museum Sri Baduga Bandung, Jawa Barat. Ayeuna simkuring bade masihan informasi ngeunaan Museum Sri Baduga. Hayu urang tinggal. Museum Sri Baduga nyaeta salah sahiji museum di Kota Bandung anu ngadeg di area lahan legana kurang leuwih 8415,5 meter pasagi. Museum ieu ayana di tengah Kota Bandung deket jeung objek wisata Cibaduyut. Museum Sri Baduga diwangun dina tahun 1880 anu mana museum ieu mimitina ngaranna teh Museum Negeri Provinsi Jawa Barat. Satuluyna dina tanggal 4 April 1880 dilengkepan atawa ditambahan ngaranna jadi Sri Baduga. Anu dicokot tina ngaran salah sahiji Raja Sunda anu ngawasa tata pakuan Pajajaran kira-kira abad ke-16 Masehi. Ngaran ieu dituliskeun dina prasasti batu tulis nu aya di Kota Bogor secara lengkep ditulisna Sri Baduga Maharaja Ratu Haji Hiji Pakuan Pajajaran Sri Ratu Dewata. Koleksi-koleksi nu aya di Sri Baduga diantara wae nyaeta aya koleksi geologika, biologika, etnologika, arkeologika, historika, wismatika, herlodika, filologika, keramik, seni rupa, jeung teknologi. Informasi nu lengkapna, hayu urang ngagual informasi ti pemandu museum sareng pengunjung nu aya di Museum Sri Baduga. Di mana pada naros ya, Pak? Iya, Pak. Nah, wae barang-barang nu paling bersejarah di museum ieu? Barang-barang nu aya di museum saya sadayana bersejarah. Ya sadayana ya teu dipilah-pilah. Pokoknya sih nu bersejarah teh nyaeta di zaman prahistoria dengan kiwari. Sadayana prasejarah. Sadayana bersejarah. Salah wae tokoh nu kasebat di Museum Sri Baduga. Nah, tokoh-tokoh nu kasebat dalam proses pembangunan panggilannya. Kerajaan. Kerajaan. Kerajaan nu aya di Jawa Barat yang di museum ieu. Oh ya. Sesuai sarang namina museum kan Sri Baduga nyaeta Raja Pajajaran. Katelahna Sri Baduga teh nyaeta Prabu Siliwangi. Terus nepi ayeuna di mana letak kerajaan Sri Baduga? Terus ka pendak atawa napi teu acan ka pendak? Pasti aya. Nyaeta pusat kerajaan Pajajaran teh Bogor, di Kota Bogor ayeuna. Terus bukti-buktina nyaeta Bogor teh lambangna naon sih? Keris Ujang. Keris Ujang. Terus aya prasasti nu petilasan Prabu Siliwangi atau Sri Baduga nyaeta prasasti batu tulis Bogor. Keran museum ini didirikan, Pak? Ya,
tadi ayah nunawa sakinya bapak kenapa museum ieu teh didirikan ya kapan potensi budaya Jawa Barat nu agung pisan nu luas nu seueur kanggo melestarikan benda-benda eta tadi supaya tidak hilang, tidak ical, tidak rusak. Nah, karena dibangunlah museum di Baduga. Kumaha carana mek urang Sunda leuwih nyaho sareng leuwih ngarti ngeunaan sajarah Sunda baheula? Nya, kada kahiji kada sering dongkap ke museum. Seperti seneng kadua kalinya. Terus sering baca buku, baca nonde, sosial media, web. Tinggal-tinggal gitu. Kira museum ia didirikan? Didirikan tadi tahun 74. Dibangun ke suami pisane. Nah, tapi proses ngadeg museum teh 6 tahun. Jadi resmina teh kaping 5 Juni 1980. Jadi di 80 ke 74, nah, 6 tahun. Nombai gunting pita prank, nah, buka museum. Iya, kena itu. Nantak, bantu waktu sih. Iya, siap. Secara keseluruhan, di Museum Sri Baduga tercatat kurang lebih 5.767 benda koleksi peninggalan sejarah anu teu kaitung nilaina. Jumlah koleksi kasebut dengan ukur dina wangun aslina tapi dilengkepan oge ku replika, miniatur, foto, jeung paket. Benda-benda koleksi Museum Sri Baduga dipamerkeun dina pameran tetep oge, didokumentasikeun kalayan komputerisasi jeung disimpen di gudang penyimpanan koleksi. Dimimitian di tahun 1889 nepi ka 1882, Museum Sri Baduga geus ditetepkeun jadi cagar budaya sejarah Kota Bandung. Anu mana mangrupa salah sahiji tempat pikeun masyarakat salaku tempat atau wahana dina nambahan ilmu pangawaruh utamana dina wangun atikan jeung rekreasi. Museum Sri Baduga diayakeun renovasi secara bertahap pikeun ruang pameran rantai tilu anu fungsina nyaeta pikeun ruang pameran atawa ngayakeun acara. Fasilitas-fasilitas di Museum Sri Baduga aya tilu lantai bangunan nyaeta lantai hiji mangrupa tampilan awal sajarah kamekaran Jawa Barat. Anu kasang tukangna Jawa Barat diantarana aya barang-barang paninggalan jeunan leungeun jeung prasejarah nepi ka jaman Hindu Buddha. Dina lantai 2 aya pameran tradisional anu mangrupa pola kahirupan masyarakat, padagangan, mata pencaharian, transportasi pangaruh budaya Islam Eropa, sejarah perjuangan bangsa, jeung lambang-lambang daerah kabupaten atau kota Jawa Barat. Di lantai 3 mamerkeun koleksi etnografi mangrupa ragam wangun jeung fungsi wadah, kesenian, jeung keramik asing. Bade naros ya. Naon tujuanna dongkap ka dieu? Ya naon amun urang tadi. Sareng saha wae Ibu dongkap ka dieu? Duaan we. Ira wae biasana Ibu ngunjungan tempat nu aya sajarah? Panti sini. Di mana wae tempat nu sakirana narik perhatian Ibu nu aya di dieu? Tacan kuring di bade.
mau pin ibu ngenaan museum ieu? Saya. Sakit saya, Bu? Enggak. Kenangan berdasar karena tempat eta. Tempat ya, untuk sana. Memperkenalkan ke anak. Bu. Jadi pembelajaran gitu ya, Bu. Dan Bu, enggak mau kata. Tapi ayeuna seueur kene jalmi nu teu acan terang atanapi teu acan ngati ngeunaan budaya Sunda. Urang selaku masyarakat urang Sunda kudu apal budaya di tanah Sunda sareng leuwih ngahargaan budaya urang Sunda. Sakitu deui laporan ti simkuring, balik deui ka Melani di studio Bewara TV IPS 3. Nuhun sarupami nutos ngadongkeun informasi ngeunaan musim Sunda juga ka urang sadayana. Sakitu informasi ti Bewara TV IPS 3. Abdi Melani pamit undur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.